أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Pertama dan yang paling utama, puji beserta syukur marilah kita sama-sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Bahwasannya di sore hari yang sangat berbahagia ini, walaupun rintik-rintik hujan tidak menghalangi langkah bapak-bapak dari rumah ke sini dalam rangka melaksanakan salah satu tugas kewajiban kita, yaitu melaksanakan ibadah salat maghrib dan insya Allah nanti isya juga secara bersama-sama, secara berjamaah, dan juga yaitu untuk bertolakul ilmi di masjid ini. Mudah-mudahan langkah bapak-bapak, hembusan nafas bapak-bapak, kedipan mata bapak-bapak dari rumah ke sini, berapa langkah, berapa kedip, berapa kali hembusan nafas, mudah-mudahan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amalan kebaikan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Selanjutnya salawat beserta salam semoga tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk keluarga, para sahabat, para tabi'in, sampai dengan kepada kita semuanya yang tentu saja sampai dengan saat ini kita masih setia, kita masih istiqomah melaksanakan ajaran yang diemban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang majelis taklim atau thalabul ilmi yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum saya ke materi mohon izin, mungkin ada yang masih asing ya Pak ya, saha eta nu diuk dihareun nepangkeun Bapak simkuring wasta pun dadang nyunda bisa pribados linggih di tahap 2 di Pengkar sadidinten pribados di kantor urusan agama Kecamatan Cileunyi. Kalau resan sareng Pak Ketua DKM sering silaturahim. Alhamdulillah dinten ayeuna biasa dipasihan kesempatan kanggo bersilaturahim di Masjid Al Hikmah ieu. Teu kenging disasaha upami engke tepang bapaknya. Tegang bisa saha pribados bilih naros omat kedah diwaler gitu ya. Baik. Bapak-bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya membawa kitab Nasha'ihul Ibad. Biasanya orang pesantrenan masuk tahu ya kitab Nasha'ihul Ibad. Ada beberapa nasihat, baik itu hadis Rasul ataupun perkataan para sahabat ataupun perkataan para ulama-ulama soleh, yang ini bisa menjadi motivasi buat kita semuanya tentunya. Hadirin sidang thalabul ilmi yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala,
Saya akan membawakan sebuah keterangan dari Ali radhiyallahu anhu, sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada sebuah pesan khusus, ada sebuah pesan yang memang ini bisa untuk mengintrospeksi kita, Pak. Apa itu? Mari kita bacakan. An Ali radhiyallahu anhu, inna as'abal a'mali arba'u hisal. Sahur sahabat Ali bahwa amal yang paling sulit pagawean anu hesek, sahur Sayyidina Ali, aya 4. Ini bisa menjadi bahan renungan bagi kita semua. Ada 4 hal pekerjaan yang susah bisa hesek, Pak. Babari diucapkeunana tapi hesek pisan di aplikasikeunana, dilaksanakeunana. Apa itu? Yang pertama, al-afu indal ghadab. Pagawean anu pang hese-hesena, pekerjaan yang susah menurut Sayyidina Ali, yaitu yaitu memberi maaf ketika marah. Aya minta maaf, aya memberi maaf. Ai urang mah keur jelema sebagai makhluk, Pak, minta maaf mah babari, gampang minta maaf itu. Kita berbuat kesalahan ataupun kita berbuat yang melukai hati teman kita, misalnya hati keluarga kita, hati tetangga kita, dengan mudahnya hampurannya maafkan saya, gampang bisa. Tapi yang sulit itu memberi maaf. Terlebih lagi, Pak, kalau urusan itu berhubungan dengan hati, hese, Pak. Hese. Mata kurang mah rada jauh gitunya lamun hayang mencontoh Rasul. Rasul mah ketika aya nu nyiduhan, beberapa kali ketika beliau mau ke masjid langsung dimaafkan. Bahkan ketika nu nyiduhan tersebut sakit, beliau orang pertama yang menengok. Ai urang hese. Hese bisa. Bapak bisa bayangkan ketika Bapak misal ini mah ada kelas, aya ya rada selek lah saeutik gitu, baik jeung tatangga ataupun jeung babaturan. Terus si kata-kata itu nembag, naon atuh nembag teh nya? Melukai hati kita. Ketika orang itu datang kembali kepada kita, mohon maaf ya, kemarin saya sudah berkata-kata kurang pantas, kemarin sudah berkata menyinggung perasaan Anda, maafkan ya. Babari, Pak, hanya dengan maafkan babari. Tapi apakah kita siap untuk memaafkannya, atau menangguhkannya, atau malah sumpah serapah? Tapi biasanya ari bapak-bapak mah jaranglah ainu sampai ke sumpah serapah mah. Biasanya ia beredar di kalangan ibu-ibu. Lantaran naon, Pak? Ibu-ibu mah punten yang berjenis kelamin perempuan mah, Pak, perasaan dulu baru logika. Kalau bapak-bapak berjenis kelamin laki-laki dibalik, logika dulu baru perasaan. Mantak lamun awewe, lamun anu berjenis kelamin perempuan mah kagoder saeutik, kasinggung saeutik langsung, Pak.
Wah, keluar sumpah serapah. Aing mah teu sudi najis kudu ngahampura ka jelema eta, nyeri tah hate urang dihina. Wah, sumpah serapah. Tapi ai bapak-bapak mah sok ya lebih realistis ya. Iyalah sok saya maafkan, tapi tolong Anda jangan sekali-kali lagi berbuat melukai orang lain. Anda jangan sekali-kali lagi menyinggung perasaan orang lain. Selesai. Kemudian Pak, minta maaf yang bagus itu ya, itu harus diberitahu dengan apa jenis kesalahannya. Dari lebaran tahun kemarin sampai lebaran tahun ini, Bapak telah berbuat dolim kepada seseorang sebanyak 10 kali misalnya. Anu sakali pernah nyolong sendalna, anu sakali deui, anu kadua pernah nyinggung hatena, anu katilu kali pernah ngahuruyan pamajikanana, anu kaopat kali pernah nyarekan anakna. Wah, kesalahan. Terus dengan entengnya Bapak teh ketika pas lebaran, mohon maaf lahir batinnya, mohon dimaafkan dari segala kesalahan. Cukupkah? Belum Pak. Awas hati-hati. Belum. Atau enak pisan Pak, lamun urang meminta maaf dengan segudang kesalahan kita, mohon maaf lahir batinnya dari semua kesalahan. Hanya beberapa detik lunas weh. Enak pisan nanti. Jadi meminta maaf itu Pak harus dibuktikan, harus dijelaskan apa jenis kesalahannya. Ketika Bapak tadi telah menyinggung misalkan perasaan dan telah berbuat beberapa kesalahan kepada teman Bapak tadi, sok datang ke imahna. Rek lebaran, rek selain lebaran. Kang, puntenlah abdi bade ka bumi. Mangga aya naon? Bade ka bumi we. Sok datang ke bumi. Ku Bapak teh geus disiapkeun Pak jenis kesalahan ke orang itu teh naon. Pak, abdi teh tina wening galih anu suci bade nyuhunkeun dihapunten ka Bapak. Abdi teh pernah berbuat dolim ka Bapak, pernah menyakiti hati Bapak. Pada hari anu tanggal sekian abdi teh nyolong sendal Bapak. Pada hari anu tanggal sekian jam sekian abdi teh pernah ngahuruyan pamajikan Bapak. Pada hari anu tanggal sekian jam sekian saya teh pernah pernah nyarekan anak Bapak. Hari anu jam sekian pernah dibaledog kaca Bapak ku saya. Hari anu tanggal sekian eta motor Bapak pernah busina dicabut sehingga Bapak rek ka kantor jadi ugil-ugilan. Hari anu tanggal sekian saya telah berbuat anu. Idharkeun Pak. Lah, lalu bagaimana kalau si orang yang diminta maaf oleh kita itu marah? Lain urusan. Mau marah mau tidak, mau memberi maaf mau tidak, yang penting kita sudah selesai permasalahan. Masalah dia mau memberi maaf atau tidak, itu hak dia. Dan kewajiban kita sudah selesai. Kita nanti sudah selesai pertanggungjawaban kita. Atuh Pak, lamun ayeuna semua kesalahan hanya bisa selesai dengan mohon maaf lahir batin. Mohon maaf ya dari segala kesalahan. Bari teu jeung disebutkeun enak pisan. Leuheung Pak, lamun kesalahan teh kesalahan anu dengan individu. Coba lamun kesalahan anu menyangkut masalah. Naudzubillahi min dzalik, misalkan boga kesalahan ka sakelurahan misalkan atau sakecamatan misalkan, atau urang rek hiji-hiji minta dihampura. Sabaraha kepala keluarga yang ada di wilayah tersebut. Mantak hati-hati. Ya. Nah, kita kembali lagi bahwa Saur Ali radhiyallahu an anu paling hese teh nyaeta memberi maaf. Lain meminta maaf, tapi memberi maaf. Anu kedua, yang kedua kata
Sayyidina Ali adalah wal judu fil usrah, bermurah hati ketika fakir. Bageran cek bahasa Bandung nama Pak, bageran, berehan, dermawan ketika fakir. Lamun urang keur beunghar aya anu meminta sumbangan buat masjid, buat pesantren, buat anak yatim piatu, tarapati berat Pak ngaluarkeun dompetnya biasa nama. Tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4, tanggal 5 anyar keneh gajian. Datang seseorang misalkan mawa emak, bapak ibu mama nawian bade nyumbang ka panti asuhan yatim piatu atrapi kanggo masjid. Biasana Pak da keur loba keneh duit tara hese Pak nyokot dompet teh. Tapi coba bayangkeun Pak ketika tanggal 25 lah 25, 26, 27 keur memejeuhna pahang, keur memejeuhna pait. Gajihan tanggal 1, beas geus beak, budak gering. Pamajikan mentaan we duit. Duit eueuh. Datang seseorang anu meminta sumbangan, cik kira-kira kumaha? Boro-boro nyumbang ka maneh. Urang oge beas eueuh tuh. Urang oge beas can kabeuli. Gitu. Lantaran naon Pak? Hese Pak. Betul kata Sayyidina Ali, hese. Lamun urang bager keur loba duit keur beunghar mah Pak, da teu aneh atuh. Jelema beunghar lubak libuk loba harta bro di juru bro dipantau ngalayah di tengah imah miliarder. Keur jumaahan aya kencleng liwat. Pas begitu kenceng liwat golosor 100.000, wajar Pak, wajar. Karena apa? Karena ada jelema beunghar. Yang luar biasa itu Pak, jelema ulah miskin atunya, tidak terlalu kaya atulah. Jelema tidak terlalu kaya, jelema serba kekurangan, jelema anu heureut peukeun, heureut pakeun, liuk eueuh ragap teu aya. Datang ke jumaahan, datang ke enceleng golosor 200.000, itu yang luar biasa. Mantak betul Pak, hese teh gitu. Mantak leres Pak. Dina Al Imran 134. Iya teh Pak dijadikan ciri orang yang bertakwa. Nanti boleh lihat di Al Imran 134. Alladzina yunfikuna fisarra iwadha wal kadimina ghaidha wa afina anin nas. Pantesan ku Allah tanya jelema anu sok mere hampura, jelema anu sok berehan ketika keur pakir, ketika keur sempit, eta ciri jelema anu takwa. Pantesan udah hese atuh Pak, hese. Maka pantas Allah memberikan penghargaan bahwa ciri orang yang bertakwa itu satu, orang yang suka menafkahkan hartanya baik di waktu lapang maupun di waktu sempit, orang yang bisa menahan amarahnya, orang yang memaafkan kepada saudaranya. Pantas Pak, dah hese. Gitu. Kemudian berikutnya Pak, yang ketiga, wal ifatu fil khalwat, memelihara diri dari perbuatan haram ketika berada di tempat yang sunyi, berada di tempat yang sepi. Iya masalahnya kejujuran Pak. Biasana nguji kejujuran mah lamun keur puasa Pak, kamari ketika sedang berpuasa, sedang melaksanakan ibadah puasa, jam 10 berang keur memejeuhna haus, keur memejeuhna dahaga.
Di imah eueuh sasaha, pamajikan teu aya, barudak keur arulin. Di rumah kan urang ngumpul ngan sorangan. Dina meja makan aya Orson jeung es. Aduh eta Pak, da ngegaleong atuh lamun kurang-kurang nama hate teh Pak. Aduh ieu. Pamajikan eueuh. Budak eueuh. Ieu Orson jeung es, wah sigana teh. Ti korok keur garing lamun dilekuk eta sigana nikmat bisa. Tapi pertanyaannya, beranikah kita? Henteu Pak, karena apa? Karena jujur kepada diri sendiri bahwa urang teh keur puasa. Coba lamun anu mentalna teu jujur, bisa wae Pak. Pamajikan eueuh, budak areueuh di imah ngan sorangan. Cokot gelas, tuangkeun Orson, diesan, lekuk diminum. Datang budak, datang pamajikan, ya saum dong. Padahal tadi tas ngaleut Orson. Ini kejujuran. Makanya hese deui wae Pak ieu. Ya. Kemudian memelihara diri dari perbuatan haram di tempat yang sunyi. Bapak keur sorangan, punten. Misal ieu mah. Di dia aya tergeletak HP Android atau HP iPhone anu hargana 10 juta. Batur geus aruih, tinggal Bapak wungkul sorangan. Cik kira-kira Pak eta ningali HP anu harga 10 juta ngegaleong moal kira-kira. Lamun hate urang yakin ke Allah, oh betul di sini tidak ada siapa-siapa. Tapi di sini ada Allah yang melihat kita. Di sini ada malaikat yang mencatat kita. Tak. Lamun anu imana ngagaleong apa? Wah, kiri kanan eueuh sasaha. Eueuh CCTV. Lumayan. Iya HP harga 10 juta dikaluarkeun 2 juta mah lancar. Ngagaleong Pak. Lamun anu imana kurang. Hese deui wae nya banyak. Hese deui wae. Jadi mantak leres kata Sayyidina Ali. Salah satu perbuatan anu hese yang susah itu kita menjauhkan ataupun memelihara diri dari perbuatan maksiat ketika sedang dalam keadaan sunyi, ketika sendiri, keresahan. Hese bisa. Anu terakhir, bapak-bapak hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala adalah mengatakan sesuatu yang hak kepada orang lain yang ia takuti. Tah ieu Pak. Biasana sok ieu komo lamun kultur urang Sunda ieu Pak. Biasana di Sunda mah sok aya bahasa, duh teu enak euy. Duh karagok euy. Duh sieun kasinggung boga babaturan punten, boga babaturan ari pagawean teh Pak ngan mabok jeung mabok we. Cik kira-kira kita sebagai temannya Pak, sebagai temannya meureun ingin dalam hati mah nya menegur ataupun menasehati. Tapi aya teu Pak terbersit. Nya da urang teh hayang menasehati si eta teh da babaturan urang. Tapi sok sieun kasinggung, tapi sok sieun kalah ambek, tapi sok sieun kalah malik ngewa. Hese deui wae Pak. Contoh lain, ketika kita akan mengatakan yang hak kepada orang yang kita segani atau mungkin orang atasan kita. Bapak di kantor Pak, atasan kita itu melakukan kesalahan. Padahal tahu bahwa eta teh salah, urang rek negur. Ragu-ragu mau apa kira-kira? Duh, lamun ditegur sok sieun kasinggung terus engke akibatna urang dipecat. Engke akibatna urang diturunkeun jabatan. Engke akibatna urang dicirian. Akhirnya mah naon Pak? Ah, geuna meurendang keke insaf sorangan. Gitu we akhirnya. Padahal kan katakan yang hak itu hak, yang batil itu batil. Rek atasan kita, rek teman kita, rek tetangga kita, atau mau siapapun.
Makanya Pak, yang susah itu bukan amar ma'ruf. Yang susah itu nahi munkar Pak. Amar ma'ruf mah gampang. Bapak ti bumi bade kadieu bade berjamaah salat maghrib. Papangi jeung babaturan. Kan, ayo urang berjamaah salat maghrib. Kasinggung moal. Moal. Dina henteu ge milu jeung urang paling sok we mangga ti payun abdi mah aya kaperyogian paling gitu. Bapak-bapak anu bade nyumbang kanggo pembangunan masjid di anu mangga dihaturanan, atanapi anu bade nyumbang ka fakir miskin mangga dihaturanan, hubungi panitia. Gampang? Gampang. Moal aya nu kasinggung. Itu amar ma'ruf. Tapi nahi munkar Pak, siga nu tadi teh babaturan tukang mabok misalkan urang rek di nasehati atau rek di beri masukan. Eta maneh tong mabok wae atuh. Siga nu moal paeh wae. Geura insaf. Umur geus kolot hayu mabok wae. Kira-kira Pak menerima usulan kita atau malah kita ditampiling? Meureun malah kita ditampil. Lamun urang teu bisa cara nyampaikeun gitu. Mantak leres Pak. Saur Sayyidina Ali, pagawean anu hese teh salah sawiosna nyaeta mengatakan sesuatu yang hak, mengatakan kebenaran kepada orang yang kita anggap kita segani, kita hormati. Beda Pak, lamun urang rek nganasehatan pamajikan, beda Pak. Rek amar ma'ruf, rek nahi munkar, hati kita lepas Pak. Dan memang kewajiban kita. Ka pamajikan malah misalkan urang teh pamajikan berbuat salah, urang rek ngabenerkeun ka pamajikan, kan urang teh karena memang kewajiban kita. Lepas hati teh. Mah, eta tong kitu wae atuh. Mah, urang nyumbang ka masjid yuk. Mah, urang nyumbang ka panti asuhan yatim piatu yuk. Mah, urang ka masjid yuk. Itu amar ma'rufna. Nahi munkarna. Mah, cik atulah lamun ka warung teh tong tuluy ngomongkeun batur. Tong tuluy ngarumpi. Kan biasana kitunya banyak ibu-ibu mah. Ka warung api-api nama. Gitu. Geus di warung balanjana mangan saukur 5.000-an, 2 menit ge beres. Ngarumpina 15 menit gitu. Kapan majikan urang mah kalau belanja ke warung teh langsung aja lah, kalau udah dapat yang mau dibeli sudahlah pulang aja, jangan ngerumpi dulu, jangan ini dulu, tong sok ngomongkeun batur heula, tong sok ngupat heula, langsung pulang. Babari Pak, babari, karena ka pamajikan da eta mah kewajiban kita. Mesing dina nya ge pamajikan nyorongot, naon atuh nyorongot teh nya? Malik nyarekan gitu. Da urang punya kekuasaan. Kan suami itu imam bagi istrinya. Jadi yang namanya maunya kumaha imam we. Gitu. Selama imamnya itu benar tentu saja ya. Tapi kalau imam itu salah ya makmum juga berhak dong untuk nasihati ataupun untuk memberi tahu bahwa itu salah. Tapi sepanjang suami itu memerintahkan kepada kebenaran, memerintahkan kepada sesuatu yang tidak bermaksiat kepada Allah, wajib hukumnya untuk ditaati oleh istri. Gitu. Jadi hal-hal anu sepertos gitu teh Pak, anu memang kurang teh hese pisan. Jajauheun lah ari siga Kanjeng Rasul mah Paknya. Urang teh memang hayang Pak, hayang pisan kalakuan urang teh dalam kehidupan sehari-hari, boh dalam bertetangga, berkeluarga ataupun berkehidupan di kantor dan lain sebagainya. Hayang siga Rasul. Tapi aduh Pak, betul-betul itu butuh perjuangan. Butuh perjuangan. Urang bager ka jelema anu bager wajar Pak. Tapi lamun urang bager ka jelema anu galak ka urang, itu yang luar biasa.
Rasul mah Pak banyaklah contoh-contoh gitu, hadis-hadis Rasul ataupun perjalanan Rasul yang memang ketika beliau disakiti itu bukan malah kita geleh, bukan malah kita dendam, bukan malah kita sumpah serapah, tapi langsung beliau orang yang pertama memberi maaf. Beliau orang yang pertama membawa masakan yang paling lezat dibawa kepada orang itu. Padahal orang itu geus diduhan. Padahal orang itu geus menyakiti. Bapak di rumah bade ka dieu, bade ka Masjid Al Hikmah. Subuh-subuh. Didinya di pengkolan duka saha. Cuah. Nyiduhan karena beungeut bapak. Kira-kira bapak rek ngambek moal. Saya yakinnya Pak, kelas-kelas urang mah siga tanya minimal saha eta? Naon dosa urang? Naon kesalahan urang? Minimal nyorongot heula meureunnya kelas-kelas urang. Tapi Rasul mah Pak ketika bade ka masjid, cuy, diciduhan langsung disusul. Angkat deui ka masjid. Besoknya cuih deui wae. Dilah angkat deui. Besokna cuih deui wae. Lamun kelas urang Pak, lamun iman kelasnya kelas urang, lamun aya anu kitu teu tuah teu dosa, urang teu boga salah, teu boga naon ka jelema eta, tiba-tiba nyiduhan gitunya. Lain sekali dua kali, misalnya berkali-kali. Bener urang mah kajentring gelut heula nya. Tahu kesalahan urang wah dikontrol bae. Tapi Rasul mah tidak Pak. Subhanallah ta eta di dinya. Mantap betul Pak. Dalam sebuah keterangannya disebutkan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Heuh da rek saha deui da Rasul mah pang sae-saena atuh. Pang alus-alusna. Rek saha deui lamun lain ka Rasul. Mantap betul kata Allah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah tadi dia. Contoh yang baik. Gitu. Nah, para hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita simpulkan 2 menit lagi kita simpulkan bahwa sahur Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dina satu keterangan perkara anu sulit, perkara anu hese dina kahirupan orang teh nyaeta anu kahiji mere memberi maaf ketika kita marah, yang kedua bermurah hati ketika kita fakir, yang ketiga memelihara diri dari perbuatan haram, dari maksiat ketika kita sedang sendiri, ketika sedang berada di tempat yang sepi, dan yang keempat perkara anu hese dilakukan teh nyaeta mengatakan sesuatu yang benar, mengatakan sesuatu yang hak kepada orang yang anggap kita hormati, kita sanjungi, bahkan kita hargai, harares. Nah, para bapak, para hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kumaha atuh? Ieu solusina kan anu opat teh hese, berarti kudu neangan solusina. Insyaallah nanti kita akan bahas dalam pertemuan yang akan datang pada acara dan gelombang yang sama. Mudah-mudahan kita selalu senantiasa ada dalam rahmat dan juga maghfirah Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita juga tetap diberikan keistiqomahan, diberikan keberkahan, diberikan kenikmatan dalam rangka beribadah, dalam rangka kita menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun susah sesusah apapun, mari kita usahakan. Minimal kita sudah berusaha untuk mencontoh Rasul, untuk mencontoh orang-orang yang soleh, untuk mencontoh orang-orang ataupun para alim ulama, para tabi'in yang memang orang-orang yang soleh, yang patut kita contoh, yang patut kita tiru. Bapak-bapak hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya.
yang benar itu mutlak dari Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah itu mutlak daripada kebodohan saya sendiri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memaafkan ataupun mengampuni terhadap kesalahan-kesalahan saya dan juga dosa dan kesalahan bapak-bapak yang ada hadirin di masjid ini. Demikian bapak-bapak yang dapat saya sampaikan. Marilah kita tutup dengan doa akhir majelis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.